Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berujung patepang di palawargi sadayana dina acara anu parantos maneh nyaeta dongeng Sunda anu digarap ku Bah Anom Kartawijaya. Oke, dina langgeut ayeuna Bah Anom baris nyanak judul atanapi carios asal basih we lah. Atuh kumaha palawargi sadayana? Yeu carios teh suparos teu nyangkolong kana waktos ka pararayun sakabehna. Kacaritakeun di hiji mangsa harita waktu isuk-isuk haneut moyan. Si Usman jeung si Udung geus saged manehna dangdan. Teu nyere kamarana da meni gararaya pisan. Si Usman jeung si Udung digarolep meni nyaripit. Ari si Udung geus gaya pisan. Pake sepatu herang. Oge si Usman sarua. Pok atuh si Usman kadenge nyarita ka si Udung. Dong. Namun sateu kaguruan wae ah. Lain urang rek ieu jam sabaraha ayeuna? Ya geus sagedeung dianan, sagedeung deui. Uyah kieu mah osok rame. Engke geus meujeuhna rada sepi. Oh, kitu nya. Jadi lamun sepi mah tara rame nya, Dung. Tara lamun situasina sepi mah tara rame. Beda deui lamun keur rame tara sepi teteh. Oh, kitu nya. Kakara apa urang ngatunung euy. Siapa? Gadeng ah, bercanda wae siapa? Kade eta bekal, bisi poho bekal urang masuk bae babari hayang barang dahar geningan. Aya bekal mah yeuh da kantong lah, siap. Leuput jeung gorengan geus siap. Oh benar. Cengek kade cengek. Tah, cengek mah weuh. Kusabab ayeuna teh keur hese cengek teh. Ah. Kumaha atuh normal ngeunah sia teh leupeut jeung gorengan teu make cengek mah. Keun bae aya. Aya naon? Aya yeuh sireum. Sireum naon sia teh? Sireum lada. Loba sireum lada lah. Tenang di jalan. Ah. Maneh mah bagurau wae ah. Sia teh piraku leupeut jeung gorengan make hireum ah. Kitu cek si Usman jeung si Udung anu pagaweanna teu oleh hareureuy. Teu kungsi lila si Usman jeung si Udung cararengkat. Niat manehna erek mangkat ting rek ka mana. Gancang na carita si Usman jeung si Udung geus jingcing gardig. Lalumpang sumangat pisan muru ka jalan raya. Si Usman meni jigrah-jigrah pinuh ku kasumangetan. Oge dituturkeun ku si Udung anu leumpang naradang wungkub. Mun mengkitu si teh, tong ninggalkeun. Namun gancang-gancang ting teh leumpang teh. Ah, maneh mah. Maneh mah lambat kawas keong. Kawas keong leumpang teh. Buru atuh ah, burukeun. Bisi kaburu pinuh. Moal, tenang.
kitu si Usman jeung si Udung. Sanggeus nepi ka sisi jalan raya, si Usman jeung si Udung biasa menenang ajengjen megat angkot anu leliwat. Reg aya angkot eureun hareupeun maranehna. Atuh kalacat wae si Usman jeung si Udung naik kana angkot. Dina angkot si Usman nyigeungan ka si Udung bari ngaharewos. Dong, dong. Naon sia teh atuh? Mani ku bawel. Mana leupeut teh? Aduh. Sieun. Kakareko ge. Kakareko ge naik mobil. Nah sieun teh. Pandari teh geus barang hakan heula di imah teh. Ah. Ayang barang hakan deui aing. Era sieun teh era ku batur tuh. Loba batur. Ah make kejong era keun bae. Nah, yang barang dahar mah teu karasa ku batur. Sok deukeun gantongna deukeunah. Sia mah loba hala rese. Cek si Usman bari ngaronyang kana kantong anu keur disolenang ku si Udung. Si Usman kakaratak. Manehna guriwal kana leupeut. Tuluy dikaluarkeun. Kurah koreh deui guriwal kana gorengan. Tuluy wae si Usman jeung harita ngopi leupeut jeung gorengan dina jero angkot. Sakurae anu aya dina angkot marolohok. Nu sawareh mah are-are, nu sawareh meletet ningalikeun ateh jelema teh meureunan. Meuli rakus. Si Usman tulang cileung bari ungut-ungutan nawaran ka nu aya dina angkot. Ngaraleut ah ibu. Bapak ngaraleut ya. Leupeut sareng gorengan lu raos. Kitu ceuk si Usman. Aye anu aya di jero angkot arungut-ungutan we. Ari si Udung mah hare-hare merehna eraeun. Tapi ningali si Usman teu celebekan, si kanungeunah. Atuh kopo si Udung ngenurutan, camuil-camuil. Adaharan leupeut jeung gorengan. Nya tengenah caing oge teu make eta mah. Teu make cengek mah ah. Bukan jeung tengenah sagala. Mun nya tengenah eta geus bak dua seuteu dobol. Ah, bae. Geus tong dibiakeun jang ka diri tu. Ada loba keneh atuh da. Peting di inung urang teh nyen leupeut teh loba. Ih, sia mah. Oh, atuh kan bae tong matang-tang loba peting we. Kitu. Guram catur si Usman jeung si Udung ari cangkang leupeut buru-buru we dituna dina angkot. Atuh, ku anu sagigireunna teh di omonganan. Ih, temenang kitu eta. Temenang di mana wae mecen luntah naik kumaha teteh, Jang? Tuh, ya cai oge. Ah, mun mah, Pak, mun Pak duh. Hilap. Kitu ceuk si Udung bari manehna nyokotan daun cangkang leupeut. Rancangna carita si Usman jeung si Udung geus nepi ka kota. Tuluy wae tarurun. Sanggeus mararayar, si Usman langsung wae ngadidig ka belah kulon dituturkeun ku si Udung. Teu lila di jalana jog anyog si Usman jeung si Udung ka gedung. Dirinya aya gedung anu gede. Loba gamar. Sing horeng, sing mana horeng si Usman jeung si Udung teh ka bioskop. Maksudna arek lalajo film. Duh.
Ayo, orang beli karcis. Oh, nam. Kembali lah cai atau? Apa ni mawa cai mah? Oh mawa mana? Aduh, benda tadi ke mawa. Nah tu saya teh aing tadi hayangin nung bila gilegaan suan di temawa. Ah, mana wen tu nanya kuen? Mawa ye cinta na botol. Hehehe, syukur atuh. Aing mawa mah ayo ah. Minta lah orang hayangin nung bila. Ah, mana kepina-pina tinggi maduh. Cek si Udung bari ngusewal ngaluarkan botol botol beling malahan mah anu diusian ku cai enteh. Regot-regot si Usman minum bangun anu nikmat pisan. Sanggeus beres minum tuluy wae si Usman nyemperkeun ka tempat anu ngajual karcis. Tuluy we si Usman teh meuli karcis dua jeung si Udung hiji ewang. Si Usman jeung si Udung ngilu ngantri jeung batur-batur anu harita sakeudeung deui film merek diputar. Kabeneran harina teh harita teh filmna teh film bari prima jeung Arben Bangun anu judulna teh nyaeta Perebut Hui. Judulna teh nyaeta Perebut Kulub Hui. Aya baheula mah. Mohon film Arben Bangun jeung bari prima. Si Usman jeung si Udung langsung wae arasup ka jero. Ari geus di jero. Memang caang keneh da sirik film acan di mimitian. Tuluy manehna diuk dina kursi pangharepna. Di dieu wae lah diuk mah. Di dieu wae mah naon? Nah, saya teh make naon sakala. Bebas kitu diuk diukna bebas. Bebas lah. Ari mana minang? Minang ira saya teh kakarege ayeuna. Ongko kakarege ayeuna. Ari mana iraha leungit jeung urang? Atunya kakara ayeuna sarua. Ah. Kitu ceuk si Usman ejek si Udung bari geut diuk gigireun si Usman. Si Usman jeung si Udung karek ogegek ngararasakeun kagenahan diuk dina kursi empuk. Jual we hareupeunana aya nu ngusir. Hei, sanes dirinya. Akang eta nomor sabaraha kursina? Nomor naon? Nya nomor karcis eta pan eta aya nomoran, nomor kursi eta teh. Aja jeung geus dirinya eta mah nomor abdi eta nomor 3. Tuh nomor 3 eta mah. Nu abdi. Aya akang nomor sabaraha? Ah, make nomor kitu, Dung. Cik aing oge. Cik aing oge. Ah, mana karcisna tadi? Iyo nasaku. Sok ningali, ningali. Duh. Mana nama nomor? Nomor 18. Aing 18 ning ieu. Ah. Paling mana kursina, Mang? Eh, Jang. Hi, 18 mah tu paling tongoh, paling di luhur, di luhur, di luhur tuh, tuh di luhur. Tuh jajaran ieu sok ka luhur kitu kitu tuh tuh. Cek eta jelema bari nuduhkeun ka kursi anu di luhur. Atuh si Usman jeung si Udung cengkat deui manehna tuluy ku tetanggo teteng nerengan kursi. Sanggeus kapangih geuk maranehna dalariuk. Si Usman jeung si Udung pagigir-gigir. Posisina di rada tengah. Harita di bioskop teh meuni pinuh pisan loba nu lalajo. Si Usman jeung si Udung dirempet ku batur. Tihareup ti tukang ti gigir kencak katuhu. Ah, meni lila film teh ah. Gera puterkeun atuh film teh meni lila ieu oi. Ceuk si Usman ngagorowok. Atuh disigeung ku si Udung. Ih, harus teh. Engke atuh. Daya waktuna meureunan.
Aku ngulah ajo cing rereret maralong kasih Usman. Ah, melilila. Ah. Tukung si Lila. Rup. Lampu parem. Si Usman ngegurubug. Alah, si aliran. Aliran, ima aliran, mau bener. Mau bener, ima aliran. Lalajo film teh. Tebalik ganas mayara. Huyuy. Nah, apa ikinya? Karek oge beres si Udung ngomong bray. Layar hurung. Harita film mimiti diputar. Lain aliran sih teh ngaja nu tuh film narik dar tuh alah oi ingat ah hayang ngompol dong hayang ngompol aduh ngompol di mana ngompol di mana di rumah sih teh tadi rata ngompol di mana tuh tempat pai di dewa tuh udah poek aduh ulah sih teh dekat bina tuing kajeng ngumpul di dinya segala rupa. Ah, aingnya. Ah. Ngus tuh ngomong wae cicing tuh film merek dar tuh. Gitu kan. Galecokna si Usman jeung si Udung. Nah, jan film geus dar oge teu waleh galecok we antara si Usman jeung si Udung mah. Dar film teh hek surak. Atuh, batur teh ceung rareret. Harita film beki dia beki rame. Si Usman sakapung ngegebeg. Sakapung suri. Sakapung bengong ningali carita film waktu harita. Gancang na carita. Harita film beres. Ari si Usman cicing we anger diuk. Batur-batur ngas narung tutan tarurun, narung tutan keluar. Nah, batur kamar rana itu tanya, dong? Duhing, di negar kamar rana? Manya kare kesa film, ngos baralik duhik itu. Lain, meren batur maya perlu, meren. Manya isi TKB itu nih, arah rinit. Tinggal urang duaan itu kumaha. Cing nanya kenela tuh. Ah, hayu ngilu jeung batur. Oke, rame kene film ih. Gitu cek si Usman. Udah batur ke itu, batur oge ningan. Gadun, iya gadun arinit. Ah, bae, batur mah bae. Eta we heula deukeun eta. Namun gorengan. Aduh. Gorengan yang lebet kadekan barang akan lah beringan awan film deh. Huh, aduh. Ayah kena deh lu pakai ne. Oh, sok. Si Usman jeng si Udung harita jongjon ngararopi lebet jeng gorengan. Tukung si Lila kurumui ayah petugas tukang bebersih. Manehna melongkeun ka si Usman jeung si Udung anu keur cacamuilan ngadaran deupeut jeung gorengan. Pok eta budak awewe teh nanya ka si Usman jeung si Udung. Tetan, ieu teh acan kaluar. Kaluar ka mana, Neng? Akang mah tara kaluar ah. Sanes ka ieu bari diberesan ieu na oge kursina bari dibersihan nya sok bersihan atuh tah taruntah tah urut leupeut neng hoyong leupeut oh mangga hatur nuhun mangga mung ieu da atosan Kang atosan kada peser deui kartisna upami bade nonton deui. Pan ieu ge aya keneh kan nu tadi oge. Nyata mah da anu tadi. Oh, janten sapilem-sapilem kitu. Nya, sapilem-sapilem. Cai ngoge.
Cireng oge okay, diajak dah tadi. Diajak dah tadi isya teh mending ngagugu. Duh, punten nyenengnya, puntennya. Teterang, teterang akang deh, duh. Oh, nyawiyos atuh sok mangga kaluar we, kaluar ieu kana bari dibersihan. Oh, nya atuh. Ah. Mane pedit ngurkur sa film ah. Cek si Usman bari maneh nangtung. Tina korsina langsung ngageser ngesod. Bari tuluy wae ngadigdig hanap niat narik kalaluar. Sanggeus dilaluar si Usman jeung si Udung cing haruleng. Manehna bingung jeung narik ka mana tuluyna. Waktu harita. Ka mana ayeuna dong euy, geus kieu. Hunca balik we sia tuh. Hayu balik ah. Oh hayu atuh. Kan kajian isukan orang kadedeunya. Heuh. Heuh kan mah isukan we. Si Usman harita keluar ti gedung bioskop. Tuluy manehna ngahuleng ngaraneg di lawang bioskop. Ari Kusi Udung abiran-abiran katinggalkeun. Dong, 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 dong. Aduh, naon sia teh? Make ngahuleng dirinya. Ari cai mana sia teh? Aduh. Tinggalun. Tinggalun di jero. Ah, sia mah. Aing hayang nginum yeuh. Tadi teh poho teu kaburung nginum sia teh yeuh. Sarua. Aduh, aing hayang nginum teu kuat yeuh. Meuli we meuli. Keke atuh urang, urang meuli ah. Cek si Usman bari rumpa rampa kana sakuna tuluy dikodokan. Si Usman siga anu reuwas. Si Udung ningali beungeut si Usman siga anu reuwas teh. Maehna ge ngilu heran. Pok nanyakeun. Kunaon? Kunaon man? Duit teh eueuh sia teh duit teh beak. Aduh. Meunya. Meunya beak. Asa mah sabaraha? Mawa teh tadi teh asa loba. Ah, tinggaleun deui mah ieu mah sabare. Eueuh, beuh beak duit teh eueuh. Eueuh 1000 acan. Aduh. Aduh. Kumaha tuh? Teuing. Balik sia teh kumaha? Oh, teuing. Lempang wae lah. Aduh, mangga ning jauh sia teh. Aduh. Ampun aing. Ah. Hayu atuh. Hoyo ah. Dasar sia mah ah. Kare bagurau sia mah bohong sok bagurau. Asli eueuh nyaan tuh ah. Cek si Usman bari rumpa-rampa. Tukung silila manehna cing kuniang arinit lalempang. Si Usman jeung si Udung lalempang ti kota hampir kana setengah poe. Malum rada jauh antara ti kota ka imahna teh. Hari nepi di sisi jalan geus kaluar ti jalan raya. Si Usman molohok ngaraneg manehna melong ke belah kulon. Si Udung heran, terus ditanya ku si Udung. Ayo naon sia teh? Bagai ngahuleng. Keke, tu sia aya awewe. Mana? Itu. Kuat gulis tingali. Aduh. Alah, guhunya. Itu tingali keur ieu keur nangunyar we itu ningan. Alah. Samperkeun jua. Ah, entong ah. Bisi nu gelo. Siapa? Manya nu gelo alus ya teh. Tuh, mawa cai tinggalin orang beri minta cai. Api-api minta cai. Heuna betul. Tapi kade saya ulah diheuyan. Moal kade heuyan. Urang tanya hungkul.
Heuna mah tuh. Ceuwis manjeung si Udung ngatayap nyamperkeun aya hiji awewe anu harita eukeur diuk dihanapeun tangkal kai di sisi jalan. Bari ngajing-jing cai dina botol plastik. Harita budak awewe teh keureung ngahuleng. Atuh ku si Usman teh di deukeutan. Bari pok ditanya. Neng, Neng. Bade ka mana ai, Neng? Aye ta budak awewe teh teu ngaliuk-ngaliuk. Malahan mah kadon tungkul bari ungut-ungutan. Si Usman beki penasaran, tuluy we di toel gurubug deh. Eta awewe ngagurubug bari cengkat beungeutna molotot ka si Usman. Atuh si Usman hampir ngagajrok ka tukang. Ruwaseun ningali eta awewe teh meuni molotot na kacida. Tuluy nyerengeh eta awewe teh surunga sarengeh. Tuluy ngungauleng, tuluy ceurik, tuluy sasarengehan deui, tuluy popolotot deui ka si Usman. Si Udung beki soak. Aduh, cekain nu gelo sia teh. Nu gelo sia teh. Hayu hayang dikerekep. Kan bae sia teh nu gelo ge ada bersih. Aduh, sia mah. Neng eta abade nyungkeun eueut. Akang nyungkeun eueut. Ari teh budak awewe teh kana ngahuleng atuh si Usman katayap manehna nyokot cai anu dina botol. Tuluy dicokot. Ari si Udung ku si Udung dijewang. Muntuk sate geuleuh. Geuleuh. Kan bae. Kan bae mentas satetes mah asal basih we lah. Asal basih ti koro. Asal basih ti koro. Aduh, siapa? Ampun, aing mah nugelo, sia teh nugelo, eta geus diheureuyan aduh. Kan bae. Atuh eta urang mandian awe na yuk. Ah, siana. Montong. Montong ka beda-beda teuing. Kan bae asal basih we atuh. Siapa? Aing mah kan nginum sia teh asal basih teh malah ka beda-beda teuing. Kitu ceuk si Usman bari manehna nyicikeun cai kana turubna. Tuluy diregot. Nu penting asal baseuh we meureun nanti corona. Euleuh, palawargi sadayana. Atuh mung sakitu kapihatur acara dongeng Sunda anu digarap ku Banom Kartawijaya. Mudah-mudahan katambi kalian kabingahan sareng mudah-mudahan jantan panglipur kana kalabu. Pangbeberakan manah malah mandar jantan hiburan. Sanes waktu patepang deui dina carita anu sanesna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios kasakabehna.